Like, komen, dan subscribe ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, share-share juga ya. Terima kasih, terima kasih. Aduh, gas beak, oi gas beak, aduh. Geus beak gas, aduh, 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 aduh. Ieu deui ya, aduh token gedeung deui ge beak, token euy, aduh. Token ampun pamarentah. Ah. Aduh, ieu coba deui naon deui. Aduh, ieu kipas angin modar, kipas angin ge modar. Lieur euy, kieu wae mah euy. Aduh, kudu kumaha ieu hirup dewek euy. Lieur, aduh. Apa dewek ka luar negeri wae nya. Urang ka Arab. Ka Arab jadi TKI di ditu ngangon onta nya. Lieur euy kieu wae mah euy. Tadi nyaho sorangan pan gas beak nya, token rek beak, listrik modar nya, pamajikan dagang tutut. Aduh, perasaan mah dewek rek ka Saudi lah, rek jadi TKI nya, di ditu rek ngangon onta. Ah, aduh, nekat kieu we mah euy. Rek ngajual entog sugan ya, saker berangkat ke luar negeri nya, sugan hirup berubah di luar negeri mah. Doakeun lur nya, doakeun ya. Dewek rek ka luar negeri ah, rek jadi TKI nya. Hatur nuhun doana nya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Hatur nuhun ya, dewek rek ka luar negeri ah, nekat ya. Naik pesawat nya, urang ka Arab rek jadi TKI di ditu ngangon onta ah, nya. Permios ya, hatur nuhun nya.